sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. La ikroha, teu aya paksaan fiddini dina asut kana agama. Ala dukhuli tegesna teu aya paksaan kana asut fihi dina itu din. Otabayyana nyata geus jelas naon ar-rusydu pituduh minal ghayyi beda tina lacut. Ai dhahara tegasna geus jelas bil ayati kalawan pirang-pirang ayat al bayyinati anu jelas naon annal imana sanyana iman eta rusydun pituduh wal kufra jeung sanyana kufur eta goyun kalacutan. Nazalat lungsur ieu ayat teh piman di hiji jalma kana anu bukti lahu eta tetep kasih man minal ansori ti golongan ansor saha auladun pirang-pirang anak aroda nu ngarepkeun ieu si man ayyukrihahum kana yen maksa si man ka itu aulad alal islami kana asup agama Islam. Paman mangka ari sajalma yakfur anu kufur ieu man bitoguti kana togut asyaitoni tegasna kana setan awil asnam atawa kana tapekong berhala wahwa jeung ari itu togut eta yutlaku sok diucapkeun itu togut teh alal mufradi kana makna mufrad wal jam'i jeung makna jama'. Wa yu'min jeung iman ieu si jalma billahi ka Allah faqadis tamsaka maka nyata nyekel pageuh ieu si jalma. Tamassaka tegasna nyekel pageuh ieu jalma bil urwatil wusqa kana tali anu kuat. Bil aqdi tegasna kana tali al muhkami anu dikukuhkeun dikuatkeun. Lang fisoma nu teu putus-putus ain kotoa tegasna pegat-pegat eta tali laha kana itu urwah katanya. Wallahu jeung ari Allah eta samiun dat anu ngadangu lima kana perkara yuqalu anu diucapkeun ieu ma alimun turzat anu uninga bima kana perkara yufalu anu dipigawe itu ma. Ayat lah. Surat Al-Baqarah ayat 250 205 genep. La ikroha fiddin, tidak ada paksaan dalam beragama. Maknana kumaha taya paksaan dina agama, karena terkadang aya jalma nu teu salat dipaksa titah salat pokna teh la ikroha fiddin. Atawa bahasana teh kumaha lakum dinukum waliyadin. Atawa aya deui naon bahasana teh amaluna amalukum. Ngadadak jara di kiai baroga dalil.
Orang sing paham heula maca Quran ulah ngan saukur maca terjemahanana tapi sing uninga kana penafsiranana. La ikraha fiddin teh la tukrihu ahadan ala dukhuli fi dinil Islam. Yang dimaksud tidak ada paksaan dalam beragama adalah kalian jangan memaksakan kepada siapapun untuk masuk ke dalam agama Islam. Jadi ulah paksa teuing ka jalma sina asup kana Islam. Ya. Keur anu lain agama Islam. Ketika sudah masuk agama Islam, berarti dia mah sudah masuk ke dalam ikatan perjanjian. Nu mana upami tos lebet kana Islam, maka dia wajib melaksanakan aturan Islam. Makanya kewajiban untuk seluruh umat Islam untuk saling berwasiat. Ya. Da bakal cilaka jeung rugi lamun jalmi silih antep teu aya silih wasiatan. Dadina ngalaksanakeun kaislaman teh berat, diganggu ku setan, diganggu ku hawa nafsu. Lamun teu aya silih wasiatan di antara umat Islam, pasti jalma bakal tonggoy dina kamaksiatanana. Maka kewajiban keur sakabeh umat Islam silih wasiatan. Lain amaluna amalukum teu keung diangge dalil. Walakum dinukum waliyadin tekeng. Ya. Nah di dia ieu teh aya sabab musababna nu disebat asbabun nuzulna. Pangna lungsur ieu ayat la ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Ulah sembarangan diangge dalil, sembarangan diangge hujah. Urang sing uninga heula bagaimana situasi dan kondisi ketika ayat ini diturunkan kepada baginda Rasulullah SAW. Dina tafsir Ibnu Katsir diuningakeun wasababu nuzuli hadhil ayat fi qaumin minal ansor. Jadi sebab turunnya ayat ini adalah diturunkan terhadap golongan kaum Ansor. Wa in kana hukmuha aman, walaupun hukumnya ayat ini ya untuk umum. Jadi sok sanaos ieu ayat diperuntukkan untuk segelintir orang di golongan Ansor, tetapi secara hukum ini berlaku untuk semua umat Islam. Diriwayatkan ku Ibnu Abbas, kanatil mar'atu takunu miklatan. Ada seorang perempuan yang mana perempuan tersebut selalu melahirkan anak dan anaknya selalu meninggal. Gaduh putra ngantunkeun terus we. Fataj'alu 'ala nafsiha in asyalaha waladun antu hawidahu. Dengan mati terus, tiba-tiba dirinya bersumpah, andaikan anak saya nanti hidup rek diyahudikeun sugan mihirup. Gitu. Jadi ieu budak ieu si Ece teh meureunnan aral boga budak teh teu daek wae. Ya malum masa Islam masih sedikit, keilmuan keislaman masih rentan. Ya, ieu teh geus asup Islam tapi geuningan meureunnan apes deui tas kawin teh boga budak paeh deui. Geus lang kemah cenah mun boga budak rek diyahudikeun ku urang cenah jadi Yahudi we. Gitu. Falamma ujilat Banu Nadir kana fihi min abnail ansor. Ternyata memang gaduh putra. Geus aya ucapan kitu gaduh putra. Ku sabab manehna inget rek janji rek dikumahakeun, diyahudikeun saucap nyata saceuduh metu saucap nyata nu ngaran ucapan nu jadi indung. Eta budak teh pageuh dina kayahudianana. Indung nama Islam, budakna Yahudi, ladang sumpah teh tadi. Anak orang maksina Yahudi. Begitu suatu saat terjadi ya kaum Banu Nadir diusir di Madinah. Jadi dalam nate termasuk aya anak-anak Ansor teh anu eta nu si Ece eta teh.
Ripokna teh cenah la nad'u abna anak. Kuring mah moal coba-coba rek ngajak anak abdi kana Islam. Eta mah geus nadar abdi. Itu bahasana teh geus sumpah abdi. Nah, maka Allah ngalungsurkeun ayat la ikraha fiddin. Tidak ada paksaan dalam beragama. Naon sababna? Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Nah, sakedik heula nyimpang kana tajwidna ya. Ulah dibaca kode tabayyana teh yang dikolkolahkeun tapi langsung diidghamkeun qad tabayyana dal mayunan ta. Hukum idgham. Kan idgham teh aya dina nun paeh jeung mim paeh, tadi luar nun paeh jeung mim paeh, di luar nun sukun dan mim sukun, ada hukum idgham yang lain. Aya 3. Aya idgham mutamatsilen, aya idgham mutajanisen, aya idgham mutaqarriben. Idgham mutamatsilen itu satu makhraj dan satu sifat. Contoh mim pendak jeung mim deui, lam jeung lam deui, ta jeung ta deui. Nah, itu idgham mislen atanapi mutamatsilen. Aya deui idgham mutajanisen. Mutajanisen mah satu makhraj tapi beda sifat. Contoh ieu. Qad tabayyana. Henteu dibaca qad tabayyana, margi dal sareng ta teh samakhraj ngan beda sifat. Nyaeta dina torful lisan wa torfus tanayatain uliyatain. Tungtung letah jeung ujung gigi 2 sebelah atas. Ta, dal, didarinya cara ketidarinya. Ya, masih sajinis tina lisan. Ta, dal tadinya. Jadi dibacana ulah qad tabayyana tapi lebetkeun dalna dileburkeun kana ta. Qad tabayyana. Aya deui idgham mutaqarriben. Mutaqarriben mah pedah deukeut makhrajna. Contoh yalhaz zalika, tulisanna mah yalhaz zalika. Atawa irkam ma'ana dah. Ya, tulisanna mah irkab ma'ana. Makanya nah ieu kalebet idghamna disebat idgham mutajanisen. Jadi teu kenging qad tabayyana tapi langsung we qad tabayyana. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Saur Allah teh da geus jelas ieu mana pituduh, mana nu sasar. Jadi ketika di zaman baginda Rasul, ketika sudah melebur antara kaum muslimin dengan orang-orang Yahudi, orang-orang Yahudi itu orangnya udah pinter-pinter, orang Madinah itu jalmina cerdas-cerdas. Andaikan mereka menggunakan akal yang sehat, tentu bisa memilah dan memilih mana ajaran yang benar, mana ajaran yang sesat, mana agama anu sampurna, mana agama anu sampurnakeun. Gitu. Begitu Islam datang, ternyata dina Islam boro-boro dina bagian masalah ibadah, ternyata dina muamalah ogenan. Ya, dugi karek sare aya ajaranana, arek tuang aya diajarkeun, aya wahyuna, aya hadisna. Ya, bade miceun, bade sagala geuning, ya, babu aris oge komplit dina Islam. Andaikan dia berpikir anak tersebut anak Ansor yang sudah dikadung masuk agama Yahudi, dalamun manehna mikir mah pasti dah milih Islam ya. Naon sababna? Geus jelas dalilna, geus jelas kaayaanna. Islam itu benar. Jadi dina waktu saharita mah teu kudu aya paksaan dalam memeluk agama Islam sebetulnya mah. Ku ningali wae akhlakna gitu nya. Ningali akhlak para sahabat nu sakitu sarolehna, ningali akhlak Kanjeng Nabi nu kantenan sakitu solehna. Sabenerna mah teu kudu dipaksa-paksa, da ku ningali kaayaan kitu ge akal pasti narima. Yen Islam adalah ajaran yang benar, tidak seperti ajaran-ajaran agama yang lain. Dari segi teologi na ketuhananana, dari segi tata cara ibadahna, kaharti ku akal manusia sangat logis gitu. Lamun bae dipake mah akalna, da teu kudu aya pemaksaan atuh. Gitu. Penting aya paksa memaksa saleresna mah. Gitu. Nah, hadirin sadayana, tapi aya oge anu nyebatkeun cenah
Ada cenah apakah ini bertentangan dengan ayat yang lain? Margi kan ayat dina ayat nusanes ya ayyuhan nabiyyu jahidil kufar wal munafiqina waghluz alaihim. Hai para nabi, berjihadlah kalian lawan orang-orang kafir jeung munafik. Waghluz alaihim, berlaku keraslah kalian kepada mereka. Nah, itunya. Ayat ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, qatilul ladzina yalunakum minal kufar. Perangan jalma-jalma nu aya di lingkungan aranjeun ti golongan jalma kafir. Wal yajidu fikum gildotan. Ya, perlihatkan olehmu ya ketegasan kekerasan. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Nah, seolah-olah dua ayat ini kok paradoksal, antara tadi jangan memaksakan sementara tadi harus berperang dan berlaku keras. Ade sanes berarti iya dua aturan anu paradoksal. Nu kahiji mah dalam keadaan damai, nu ayat nu sanes mah dalam keadaan berperang. Gitu. Ieu geus pahabek-habek samemeh dikadek mending tawaran heula Islam. Islam siapa nih? Islam moal, Islam moal. Moal aing mah kadek keur perang mah. Gitu. Dia mah keur perang. Gitu. Ya, itu nyorong arek nyerang wae ka urang lah kadek we. Tong asa-asa da keur perang eta mah. Tapi lamun nuju dina keadaan damai seperti ini, ya ari ngajak mah mangga, maksa mah teu kenging. Ari ngajak mah sae. Contoh punten di urang misalkeunana aya non muslim tapi damai. Tidak salah kita mengajak beliau untuk masuk Islam, tapi tidak boleh memaksa. Kenapa? Toh katingalieun ieu Islam seperti apa? Nah, makanya suatu saat kayak dina ayat anu kapayuna kayak geura aya. Famay yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha. Sahajalmi anu kufur tina togut. Togut ini ditafsiran dengan setan jeung berhala cenah ge. Sahajalmi anu kufur tina togut. Togut ini diistilahkan ku Ibnu Abbas mah, Abdullah bin Abbas, segala sesuatu yang diutamakan selain daripada Allah itu togut. Apa yang menjadi sesembahan selain Allah itu togut. Apa yang dijadikan pegangan, sandaran selain Allah itu adalah togut. Nah, di kitab tafsir Jalalain mah dibahasakan setan jeung berhala. Nah, berhala itu sendiri kan banyak. Aya nu tina kai. Walaupun tidak baheula mah kaina dijieun patung disebut berhala. Ayeuna mah sanajan teu dijieun patung bisa jadi berhala ketika sesuatu itu lebih diutamakan daripada Allah gitu nya. HP kan bisa jadi asnam gitu. HP bisa menjadi asnam. Televisi bisa jadi asnam. Jadi upami syaiton itu adalah tandingan Allah yang tidak terlihat wujudna, ya. Jadi orang nyembah teh kapangaruhan ku setan. Kalau asnam itu, ya rek nyembah ka Allah kahalangan ku nujung gereng asnam itu. Ya waktuna salat orang kagoda ku HP. Nah ini tandingan Allah berarti. Rek nyembah Allah nyembah HP gitu ya. Seolah-olah seperti itu. Wa may yakfur bitagut sajalma anu kufur ingkar kana togut. Ya, misalkeun model kamari dina bab zuhud teh nya. Jadi ninggalkeun karesep demi akhirat. Nah itu zuhud. Ieu ayat nyambung kadinya. Sajalma anu ingkar anu kufur anu menutup tina togut nya karesep atanapi segala sesuatu yang dianggap istimewa salianti daripada Allah. Ngahindar urang teh. Wa yu'min billah, iman ka Allah. Urang memilih Allah we. Rame-rame lalajo TV ningali Persib. Rek salat urang mah ayeuna pada geus aya panggilan ti Allah. Nah, faqadis tamsaka bil urwatil wuthqa. Jalmi anu mampu meninggalkan togutna, mampu ngelehkeun salianti Allah nya. Kemudian ia memilih Allah. Faqadis tamsaka bil urwatil wuthqa. Maka dia itu sudah berpegang kepada tali yang kuat, lang fisoma laha yang tidak pernah terputus. Maksudnya, cara menafsirkan maksud tali naon sih gitunya. Salah satu riwayat
hadisnya aya hiji dinten aya seorang laki-laki datang ngadongeng ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ieu pameget teh ngimpen. Ngimpen saurna teh dina impenana teh abdi cenah dina impenana teh nuju cicing di hiji taman anu hijau. Taman anu hejo. Suatu hal yang istimewa. Kalau misalkan orang ngadongeng gitu tidak istimewa, tapi karena posisi sahabat, posisi Rasul itu kan di Jazirah Arab anu gersang, ketika mengatakan saya bermimpi ya, diam di sebuah taman yang hijau, itu tempat yang istimewa, luar biasa. Nah, abi cenah ngimpen nuju cicing di hiji taman yang hijau. Kemudian saya lihat di tengah taman itu ada 3 tihang. Ya. Umudun hadidun ayat tihang tina besi, asfaluhu fil ardi wa a'lahu fis sama. Tihang eta teh nancep kana taneuh, ujungna eta tihang teh parat dugi ka langit. Fi a'lahu urwatun. Ternyata di atasnya ada tali, aya tambang nu ngambai ka handap. Kemudian ada suara terdengar, "Us'on ilaih." Sok naik anjeun ka luhur, naik anjeun ka luhur, cenah kitu. Dijawab, la astati, aduh teu mampu abi mah, tapi keukeuh, naik ka luhur, cenah kitu. Kemudian dia naik ke atas, berpegang kana eta tali gitu, ya, nyepeng kuat. Sampai di atas, dia terbangun. Pas taikon saya bangun. Ya. Wa innaha la fi yadai. Ternyata aya naon namina teh aya buhul teh naon beungkeutan tali. Jadi model tambang ditalikeun paragi titianana tah gitu. Ternyata ketika bangun buhul tali yang diimpikan itu ada di tangan. Ketika bangun itu nyata aya keur nyepeng naon nyepeng buhul talina. Naon buhul teh bahasa Sundana? Eta lah beungkeutanana gitu. Paragi pamuntanganna muntang pageuh gugah penasaran nih abi ngeupel ieu gitu. Ning abi ngeupel ieu. Langsung lapor ka Kanjeng Rasul. Ya. Impian naon abi teh geuning kieu gitu. Jadi carioskeun ka Kanjeng Rasul, saur Kanjeng Rasul ammar raudhah faraudatul Islam. Ketahuilah bahwa taman yang engkau impikan itu adalah gambaran Islam. Islam itu indah. Islam itu indah. Anu teu indah nama jalma nu nganut kana Islam na kadang-kadang baragajul gitu nya. Muslimna mah kadang-kadang ya baragajul. Ulah ningali jalmina, tetapi ajaranna Islam. Islam itu sangat indah, ajaran Islam sangat indah. Andaikan semua manusia mengamalkan keislaman, maka kehidupan akan sangat indah. Wa amal umud fa umudul Islam. Adapun tiang yang anu kaluhur yang menjulang ke langit itu umudul Islam, tiangnya Islam. Emot karena dawuhan Kanjeng Rasul bahwa sholat itu adalah tiangnya agama. Jadi inti dina keislaman adalah ibadah sholat. Upami hoyong wusul jalmi ti makhluk bumi hoyong wusul dugi ka Allah, sholat jalanna teu aya deui walti sholat. Sholatna singkiat, sholatna jiga ieu tihangna terbuat dari besi. Gitunya. Sing kuat, sing disiplin, sing gaya, ulah tihangna teh ulah tina awi, ulah tina naon lah ngan saukur tina kai anu tos butut gitunya. Tapi dengan besi yang kokoh. Jadi lamun sholat teh kudu sholat anu super, sholat anu istimewa. Waktuna awal waktu, carana diberjamaahkeun, bacaanna digurukeun, gerakanana digurukeun, sing gaya termasuk kolbuna, sing sae ngiringan ibadah sholatna. Nah itu yang akan menjadi tiang agama. Ketika sholatnya berkualitas, maka otomatis agama nage bakal berkualitas. Nah, wa amma urwatu fahiyal urwatul wusqa. Nah, ada tali anu nganteng ti luhur ka handap cekel pageuh sabab cicing dina patamanan teh bakal loba anu ngagangguna. Aya setan, aya nafsu, aya dunia. Nah, anjeun kudu nyekel pageuh dina hartos ya.
cekel pageuh ajaran salat dina kahirupan urang sadi dinten, insyaallah maka bakal salamet anjeun. Anta alal Islam hatta tamut. Lamun urang disiplin dina ibadah salatna, kemudian meresapi apa yang ada di dalam salat, model tadinya nuju sujud, ternyata sujud itu seperti ini, ruku adalah penghormatan kepada Allah, sujud adalah kehambaan kepada Allah, kepasrahan, kepatuhan kepada Allah. Nah, ketika filosofi tersebut, ajaran dalam sholat tersebut diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, anta alal Islam hatta tamut, maka engkau akan menetap dalam keislaman sehingga engkau meninggal dunia. Jadi urwatul wusqa itu seperti itu. Sapertoskeun kieu sami urwatul wusqa diantawisna pun guru nerangkeun model urang lang layangan gitunya. Model orang menuju lang layangan. Ketika talinya kuat, itu talina kuat, kurang dicekel pageuh, ya, talina kuat, maka silang layangan bisa kembali ke kanu keur medarna. Kurang bisa ditarik deui lang layangan. Tapi kalau misalkan orang teu madulikeun kana kaayaan kondisi tali lang layanganana gitu, nonteh henteu melihat kualitas tina benangna, tina kenurna gitu. Urang teu pati lihai dina mengemudikannya, akhirnya bisa putus. Ketika putus tidak bisa kembali kepada ka urang eta silang layangan teh. Nah, moal bisa nyangsang, bisa tikus rukana walungan, bisa ka mana teu euwih deui. Nah, urang upami hoyong kawit nati Allah, hoyong wihde ka Allah, hoyong innalillahi wa inna ilaihi rajiun, maka talina sing kuat gitu. Salah satu talina hoyong kuat teh ngagaduhan tihang anu kiat nyaeta ibadah salatna sing anu leres. Nah, dikadalian ku tali eta, nah diantawisna Imam As-Sa'id bin Jubair nerangkeun yang dimaksud dengan tali itu adalah la ilaha illallah. Sapalih deui yang disebut tali itu adalah Al-Qur'an. Sapalih deui disebut tali itu nyata al-iman. Iman, la ilaha illallah sareng Al-Qur'an. Jadi kangge kuatna kan ari di luhur mah nya aya goncangan, aya angin ti kaler ti kidul encan disamber ku naon ku balad anu sejen gitu supaya urang putus. Ya. Nah, maka keur nguatan tali lamun tadina kenur biasa maka dipakai gelasan gitu nya nu kualitasna nu mahal tah keur nguatkeun tali teh hiji cenah ngiatkeun keimanan, kadua ku nyeureurkeun la ilaha illallah, katilu nyeureurkeun maca Al-Qur'an. Tihangna kuat, talina oge kuat, maka urang bakal salamet cenah kitu. Jadi kesimpulanana dina ieu ayat tidak ada paksaan untuk memeluk agama Islam. Jadi itu kedah urang keras asup Islam, tinggal tingalikeun ajaran Islam ka anjeunna. Kumaha sih layaknya orang yang memeluk ajaran Islam itu seperti apa? Itunya akhlak sing sae, tinggal tingalikeun ka anjeunna, singkat tingali ku anjeunna. Tah da engke ogenan dia akan berpikir dengan logika yang sehat. Oh ternyata si eta kitu teh ngamalkeun ajaran agamana. Nah, upami dikersakeun ku Allah manehanana kenging hidayah pasti bakal memeluk agama Islam. Tetapi kalau misalkan waman a'mallahu qalbahu wa khatama ala sam'ihi wa basarahu, ketika Allah membutakan kolbunya, sudah mengunci pendengaran dan penglihatannya, fa innahu la yufidhu dukhul fid dini mukrohan maksuran. Itu aya faidahna sing dipaksa-paksa ogenan. Jadi cara nadakwah dina nuju kaayaan damai sapertos kieu kanon muslim adalah dengan akhlak, adalah dengan memperlihatkan keindahan Islam kepada mereka. Jadi bukan untuk dipaksa-paksa, kecuali cek tadi dunju dina kaayaan perang antar agama, itu dina perang mah udah paksa ke Islam kadek. Kalau dalam keadaan damai ya enggak. Kita perlihatkan saja akhlak yang baik, itunya uningakeun ajaran-ajaran Islam anu leres. Maka dengan sendirinya ketika mereka sudah melihat dengan jelas seperti apa agama Islam, didinya lamun anjeunna menggunakan akal sehatna teu kudu dipaksa, maka dengan sendirinya mereka akan memeluk ajaran.
Wallahu a'lam bishawab.